Yang ke alam teman dengan kukula itu. Salli wa sallim da kami rombongan rangda. Bating torek gitu kan. Atau ayo nyaho dia rangda. Ini kuhul ayat kula. Bagikan bah yatim. Ayah budak lotik jojoakan masyarakat kula. Wah. Cori. Atu cek inun aceng kunaon teu dibere duit ku Abah Haji. Dele batur mah urang lemur jauh ge dibere duit. Aceng mama teu dibere. Cek inun heuy eta mah yatim. Ih, pan aceng mah boga kene bapa atuh moal dibere ku Abah Haji. Kunaon mah eta bapa teu geura paeh deui cenah. Atuh kula karunya dibere deui du kitu geus. Tung-tung mah kuing kabeh masyarakat dibere puyeng. Beda kena barang pahit tapi omongin baik cek sakya itu kang cara mengenahin kakak nungenahin mah gek balik derbe mau berkat ungku mau parsel beri gede mainan menang milik masya Allah dupak lawang jeger mak buka parsel dulu tuti cindang sari nyanung ata nyanung asa komplit dulu buka makan yang lempang mana enak cek pemajikan anak ulah parsel motor di mana motor ay motor ketinggalan tak ku atoh nak makan yang tuli kilo itu jarak kita itu balik doi main nyokot motor panitia ku gerobokan iya motor saha cek panitia knalpot eueuh plat nomor teu kaharti lampu ge eueuh hey kesadarannya kepada para tamu undangan berharap untuk tidak di jalan kami mohon kepada tamu undangan kesadarannya untuk mengasih jalan kepada syekhuna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi rasulihil karim
wahadana bihi ilad dinil qawim wassiratil mustaqim wa ashadu an la ilaha illallahur ra'ufur rahim wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dhul jahil azim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin wa sallama tasliman kathira ila yaumiddin amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wala sawfa yu'tika rabbuka fatardo wa qala fi ayatin akhar wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana muhammadun man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asallah wa man ata'a amiri faqad ata'ani wa qala sahibul burdah ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amami ya rab fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami ya rab ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil ghufrani kallamami ya rab wa hadhihi burdatul mukhtari qad khutimat fanfa' biha kullana ya waliyan ni'ami ya rab ya Rabbi wa akhtim liqariha wa sami'iha bihusni khatimatin ya munjiyal umami ya Rabb Mustafa balligh maqasidana ma mada ya wasi'al eta teh burdah mang epekna leutik gede eta teh kita burdah dikarang ku Imam Abi Abdillah Muhammad bin Sa'id Al-Busiri orang negara Mesir jalmina buta ngan anjena tiap dinten rindu ka Kangjeng Rasul. Setiap dinten nangis hoyong tepang jeng Kangjeng Ro.
akhirnya ngarang kitab singiran 160 bed. Ari kitab tos dikarang, ari ngarana can boga. Iya kitab naon anu pas. Ngalamun Imam Busiri aiku naon torojol Kangjeng Rasulullah. Bari nyandak solendang. Cek Rasul ulah bingung-bingung Busiri. Aranan be ku anjeun ieu kitab burdah. Maknana solendang. Mun urang mah urang sindang sari pangais. Ibu-ibu kaleuweung mawazuluh diais kaduga teu? Kaduga teu diais? Kaduga tumpangan ku kalapa opat hulu. Tumpangan ku anak di luhur nyengceuleu. Kaduga tak ieu solendang. Mangkana lamun make sorban salat mamang make ridah tadi kiri sunnahna kita tayang rana ridah. Lamun diudengkeun kana hulu ngarana imamah itu kabeh make ijazah. Sanadna kedah itisol ulah saudeng-udeng nabaya doang lepet bebereng deh mantak jelema make udeng teu ijazah teu bagus. Tapi lamun geus ijazah sanajan metot sedep kadeuleuna. Tapi lamun teu ijazah main guang-guang bae rapi-rapi nama ngan eueuh harismatikna sabab teu ijazah. Al isnad minad din sanad tea sebahagian tina agama. Tesembarangan guru-guru urang kolot baheula melajaran ikro melajaran alif-alifan itu melalui sanad ti guruna anu tembus langsung ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Kahebatan kitab burdah anu dibaca tadi lamun jalma tukang ngadawam kitab burdah iirahage imahna jeng lemburna bakal langsung ditoong ku Kangjeng Rasul. Hayang ditoong ku Nabi. Moga-moga bae lemburnya ditoong. Jore cenah kiai jalana atuh teu pasine jalan Kangjeng Nabi. Noongna. Moal geus muludan mah bagus taun hareup mah. Ya Rabbal. Nu penting mah daraek ibadah urang dieuna. Amin. Masya Allah. Nu kadua lamun jelema tukang dawam burdah rizkina ku Allah bakal dibere cukup. Amin. Nu katilu lamun jalma dawam kita burdah eta ahli kampung bakal dijadikeun ku Allah manusia nu rarajin ibadah. Anu kaopat lamun jalma dawam kitab burdah anak incuna bakal dijadikeun ku Allah orang-orang saroleh nu sangat luar biasa. Marelinya kitabna murah ibu ngan 20.000 ayat ya berjanji nu beureum nu hejo ta eta aya berjanji aya maulid syarafal anam aya simtud durar aya maulid dailami aya maulid deba aya maulid burdah sadayana eta kitab ngalem ka Kangjeng Rasul sakitu be tama pengalaman darawamnya eta kitab burdah cenah teu bisa nyorogen ka kiai. Kiai na teu bisaeun sintrek. Tu kumaha jeung kiai teu bisa ngetakeun burdah? Moal bisaeun kiai mah ieu jabarna kudu kieu, ieu kudu kieu. Para hadirin. Al mukarramun para kiai, para sepuh pinasepuh bil khusus kasepuhan kiai kampung setempat. Ku kaula sangat dipika hormat maupun kiai uleman anu ti luar ieu kampung. Urang daroakeun ku sadayana kiai-kiai urang, guru-guru urang sing paranjang yuswa nu bararokah.
aparat pejabat pemerintah bil khusus kepala desa beserta jajaran. Kujisim kuring dipika hormat, mudah-mudahan para pejabat tinu handap dugi ka nu luhur sing dijadikeun para pejabat anu amanah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi, khususna masyarakat Kampung Sindang Sari anu diperakarsai ku para pemuda anu didukung oleh orang tua, mudah-mudahan sabada ngayakeun muludan urang Kampung Sindang Sari khususna umumna urang sadaya sing dijantenkeun manusia anu rarajin ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kunaon ieu urang kudu muludan? Jakang jeung Nabi nageh geus teu aya. Mohon Nabi teh tos teu aya, tos pupus di Madinah, makomna be aya di Madinah. Mudah-mudahan urang tiasa zarah ka ditu, amin. Tapi cekang jeung Nabi kieu, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Cekang jeung Nabi, hirup aing mah bagus bae pikeun daria kabehan. Bahkan cek Nabi, paeh aing, aing geus eueuh di alam dunia, cekang jeung Nabi bagus bae pikeun daria mah. Sahabat bingung. Cek sahabat, punten Rasul. Mohon ari hirup anjeun mah pasti bagus. Yeuh nu kami bingung maot anjeun. Ai kitu maot anjeun bagus bae pikeun kami, kumaha kitu maksudna? Cek Nabi, hayati khairul lakum ma dumtu fikum da'utukum ilallahi bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Hirup aing bagus pikeun daria kabehan selagi aing dakwah ngajak ka umat kana kabagusan, kana pitutur anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala, maka hirup aing bagus pikeun daria, cek Nabi. Wa mamati khairul lakum, paeh aing geh, cek Nabi, bagus bae pikeun daria kabehan. Mana bagusna? Anna a'malakum, sanyanyana amal aranjeun kabehan, tu'radu alayya, bakal ditembongkeun ku Allah ka kaula fi kulli yaumi itsnain wa khamis, tiap-tiap poe Senin jeung poe Kamis. Tak ieu amal urang, Bu, ditembongkeun ka Kangjeng Rasul. Tiap poe Senin jeung poe Kamis. Tah, ieu kuari malam naon ya? Isukan ditembongkeun ku malaikat ka Kangjeng Rasul. Fama ra'aitu min khairin istabshartu bihi wa ma ra'aitu ghaira dzalika istaghfartullaha lakum. Lamun bae umat aing cek Rasul keur berbuat amal bagus, nuker salat sunah, nuker maca Quran, anuker maca salawat, anuker ngaji, anuker muji, anu keur ngalaksanakeun ibadah nyen kabagusan, di antarana keur muludan ditembongkeun tah. Ya Muhammad, deuleu umat anjeun, terutama urang Sindang Sari, beu deuleu keur malam Kamis ngayakeun muludan, masyaallah sampai karuyuk-ruyuk nu hadirna geu. Deuleu masyaallah aya nu tungkul bae salak beak opat, aya nu ngabulak bae ngarokok teureun-neureun. Terus kan ngarokok meja kula ge ngarokok. Aya nu jeklan parsel bae, naon sih eusina panasaran aing mah cenah ieu. Ieu sari mina sakura tapi sedap cenah. Ya Allah, aya nu maca salawat, aya anu tahlil, aya anu zikir, aya nu maca Quran, aya nu nyen kabagusan, ditembongkeun ka Rasulullah. Kumaha eta? Begitu umat takar berbuat amal bagus, istabsyartu bihi, aing atoh cek Nabi, umat aing keur nyen kahadean. Wa ma ra'aitu ghaira dzalika, tapi di deuleu umat Rasul keur doraka, deuleu nuju di slot, deuleu anu teu salat, anu teu ngaji, anu ngabohong, anu sagala-gala nyen kagorengan, ditembongkeun ka Rasulullah. Ta Muhammad, cek malaikat, amal umat anjeun. Kumaha eta Rasul? Hewaon. Hei,
Bo, kumaha eta Kangjeng Nabi hewaeun? Henteu horeng Nabi mah. Kumaha Nabi? Istagfartullahalakum. Kangjeng Nabi mah mangmentakeun hampura. Pikeun urang Gusti, hampurakeun dosa-dosa umat abdi, ja umat abdi mah bararodo. Aripis ka imananana, laleutik awakna mah tapi gelodeh hutangna. Pan seserian doang nu boga hutang. Moga-moga beres munudan ka balayar. Ulah nginjeman Bang Emok deui. Aran jaram jadah doang. Aran tungtung nak dele warung bangkrut, hutangnya gedean, dordar be, salah kijeng pamajikan, nya, moga-moga beres mulu dan singkat balayar, ulasian kalaparan, ulasian tebarang dahar. Itu geus jaminan Allah, bahkan Kangjeng Rasul hadirin urang ya kuari kabehan nu mantak pare buahan keneh, kadu buahan keneh, kalapa buahan keneh, manggah berbuah keneh, rizki urang aya keneh, bahkan loba keneh lantaran ikut doa tangan Kangjeng Nabi. Kumaha kitu Nabi ngadoana? Di Madinah aya Masjid Ijabah. Rasul ngadoa tilu perkara. Ieu doa Nabi nu dua diijabah ku Allah, nu hiji henteu. Mana doa Nabi nu diijabah? Ngadoa Kangjeng Rasul pikeun umat. Ya Allah Gusti, umat abdi ulah dibere cobaan jeung siksaan ku Gusti di dunia sehingga umat abdi kalaparan sampai mararaot. Kumaha cek Allah? Muhammad, doa nu ieu ku aing diijabah. Moal umat anjeun sampai paeh gara-gara kalaparan. Sabarat tahun orang sindang sari ngejedog di sindang sari. Aya eueuh urang dieu sampai paeh gara-gara kalaparan. Jawab. Desa naon ieu? Sabarat tahun bapak ngejedog di desa Bejon. Aya eueuh pala hadirin umat Kangjeng Nabi nu sampai paeh kalaparan. Lamun paeh teu nyatu mah aya. Untuk kabeh ge paeh mah teu nyatu. Da ka mana cenah ka Sarman buku paeh conto ieu. Hayu ku ari tuh cenah keur nyatu. Batu bobongkong kejo nu kitu mah ngaranna. Teu aya Pak Bu moal. Iyalah doa Kangjeng Nabi kurang kumaha ye Nabi. Ngabelaan banget nu karieu. Nu darugul teh. Ai Kangjeng Nabi amprekan ngabelaan umat tak kuat pohara. Ai kunaon umat tak dipenta mulu dan 200 ribu telah lunas. Jurig. Penjadah doang. Satahun sekali. Ai kumaneh ngalebokan rizki menang doa Kangjeng Nabi. Hayo mikir. Ngomong kenaon harus penjadah doang. Pan kereng amat cenak kiai. Iya gara-gara jalan goreng. Kia lah aing tungtung na iya. Moal ke mah bagus. Heh bagus engke mah leus teh ilmu kabayan bae. Muga-muga engke mah tu deuleuh jak wae geus tambalan seutik-seutik. Ngan aing ka karak jadi mubalig geus 30 taun kuat asruk-asruk ka sawah mobil aing tadi. Beuh ngagaruk kitu keun mobil. Tapi indah kula resep bae, potodak kitu keun. Bukot blek-blek paping blokot kikiu anjing. Mantak eta di eta punten kesepuhan. Tadi mata kekura langsung lapar bae teka kikis tadi. Ya Allah, atulis teing setiap aya nu bagus aya anu gor. Disebut bagus eta nu goreng. Disebut kota eta aya kampung. Kartos. Tuh Kangjeng Nabi deuleuh ngadoa pikeun urang. Kurang kumaha? Pala hadirin wal hadirat, masyaallah, doa nu kadua mah teu diijabah eta Kangjeng Nabi. Mana ngadoa kieu? Cek Nabi Gusti, moga-moga umat abdi ulah aya percekcokan di antara umat jeung umat. Nah, cek Allah, Muhammad nu ieu mah ku aing moal diijabah. Umat Rasul pasti cekcok. Hayu we,
iya makia itu makitu iya makia durner terus-terusan ulah aneh ulah aja baru ning umat jeng umat urang mejeng pamajikan atau beda pendapat bae paneta pamajikan urang hayang kia urang hayang kitu bener salaki pan ego rasaing salaki pamajikan dite oh temenang diatur di haram jadah nama dite pan pihewaun neta. Ya Allah pala hadirin geus para jamaah sadaya ternyata ditembongkeun ieu amal urang masya Allah kakang jengna. Ya Allah lamun bagus rasulna atoheun lamun teu bagus rasulna mang mentakeun ham mantak disunahkeun puasa Senin Kemis naon sababna sabab amal urang ditembongkeun urangna keur puasa sunah keur ibadah tuh kartos oi kartos numantak urang kudu muludan deui pak yeuh numantak urang kudu muludan sabab ieu urang marumasa hirup loba do tiada hari tanpa dosa tiada menit tanpa dosa urang mah unggal poe nyieun bae do endek ngaji nyieun dosa keur ngaji nyieun balik ngaji nyieun dosa memeh ngaji nyieun hoi ira ibadahna tas eta makana lamun awal sahabat nabi masya Allah makana jalan ke surga tia jelema asup ke surga ingatkan bawa balik ke imah hanya melalui dua perjalanan sabar aja nah sabar ha dua hiji fabi rahmatillah jelema asup ke surga ku rahmatna Allah lain ku amal perbuatan orang anu kadua cek nabi wabi syafaati sababiah syafaat aing cek kangjing nabi matak ieu urang beuh muludan cenah tiap tahun beak ratusan juta atuh can ayana naonan dibandingkeun jeung doa kangjing nabi dibandingkeun jeung jasana kangjing nabi ngadoana kangjing nabi pikeun umat ulah sampai kalaparan. Heh, kurang kumaha eta Kangjeng Nabi? Masya Allah, pala hadirin. Sehingga Kangjeng Nabi sampai nyarios ka Gusti Allah. Gusti, cek Kangjeng Nabi. Yah, nu penting. Mata kula pelalit sia kana muludan. Cek Kangjeng Nabi. Gusti, ieu neraka nu tujuh neraka wios dieusi ku awak kaula. Nu penting umat kaula ulah aya anu kana neraka saurang-urang acan. Rasul ngagadekeun awak. Rasul ngagadekeun jasad pribadina demi untuk umat. Wios Gusti. Abdi anu ngeusi neraka, nu penting umat abdi ulah aya kana neraka. Kurang kumaha Nabi? Nek pelit keneh bae kana muludan. Nek badung keneh bae ka Kanjeng Nabi. Nek teu ngadenge bae ka Kanjeng Nabi. Kurang kumaha? Naon melotot naik. Punten ya Abah Haji nya. Abah Haji anu dilebet ya punten. Ya Allah, kesepuhan ampura. Kurang kumaha? Bala hadirin wal hadirat. Maka sabab sakitu, tapi bari sanajan jeung sakieu, ieu urang sidang sari sakieu mah bo. Atuh hebat ieu muludan. Masya Allah. Tendana deuleu campur, Pan. Nu ieu mah langsung tina betina dielas ya. Teuing. Pokoknya mangke jaga di akhirat lamun tendana campur urang sindang sari eta. Heh bakal jadi saksi di pek kiamat ieu. Tei gagabah. Meujeunna anak digebuk ku malaikat awi ngahalangan. Cek malaikat sadia awi. Nek naon eh? Aing baheula ilmu ludan malaikat ulah macam-macam ditojos ku aing. Bakal jadi saksi. Beudeuh itu mah aya merekan tulah nu hejo ieu mah UMG urut moe gabah cenah leus teuing. Masya Allah bu dulu panitia keluh kesal capek riut hulu asup angin mang iman kakula nelfonan unggal poe bae apa haji damang damang ketuk nuang iman kada hilap heeh cekula kula bener loba heeh nangge doakan bae mang imannya kula na cager sehat masya Allah rabbana karim insya Allah kula datang jam 9
Mohon cenah Abah Haji, tadi maghrib deui. Abah Haji geus di mana? Tenang. Abah Haji nyandak mobil luhur cenahnya, jalanna goreng leus teuing mobil kula lamun mae kene kula mah rido ikhlas pake mududan, rejet los asal gantian be ku panitia. Jatuh kumaha tuh? Terus atuh jakarake mulai. Bahkan para hadirin geus mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak ieu tasakuranana orang kampung Sindang Sari ditampi ku Allah. Ditampi ku Rasulullah. Sehingga ngajadikeun saksi jeung bukti di poe kiamat mah bakal Kangjeng Rasul urang dieu panghalana digusur ku Allah ka surga. Ya Allah, masyaallah deuleuh panunyeun parsel. Nunyeun anu, aya nu nanya ka kula, Ki Jamal, eta berkat ku ari kumaha sih? Kumaha kitu? Berkat aya nu asah, aya nu atah, aya nu asak. Mana eta nu bagus? Ka kula, atah bagus, asak bagus. Aya cenah nu bagus, nya atah nya asak. Eta mah jeung kiaina bae. Heh. Punten. Aya indek mun jadi ganjaran nu asak. Dalam nuasak mah, masya Allah, nuar cau kakak leuweung. Eta lempang nggak dihitung. Beres, eta lauk emas nyen pesmol, nyen hartina rendang daging naon bae. Kumajak pemajikan, kak gerak tewa kotok. Jadi kami mah dipanai gelang tesah, mulu dan teman cik kotok. Kotok lembur lah, kotok negeri malah indei. Idi kami mah tanya, hai gerak ulin kapan gelang kuna? Tesah di panai gelang mulu dan temencit kotok. Ji, tatangga kula kamari kot ngepung tos dohor kot ngedapak bener yukawi. Heh, kunang itu kan kak, waduh cina be, tebo nang kotok na terus kepung. Jeng minan tuna dua turun kabe. Blok be kena buat kena WC. Kot lolok ina. Terus kak jadi saksi di pekiama. Saksi sih, saksi hangit tapi na isuku cina. Laju dipencit paneta kotok. Dibanjur. Kucai, dicabutan buluna, kesel teu? Kesel teu? Kesel, nyabutan bulu kotok. Eta deui disaksi teh, jaga di poe kiamat nek digebugu malaikat urang dieu, bulu kotok ngahalangan. Sadia ya, bulu kotok. Teu percaya atuh paeut ieu heula kunaon? Pajar kiai bohong ieu mah. Pohara para hadirin, mantek alamun nek ngoji nu asak mah beda. Gawena al ujroh bi'tibaril masyaqah ari upah kumaha capena gawe ari mah panuki mah babari meuli be sarimi meuli be ciki cikina mah tilu kardus dijejel-jejel supaya mungkuk kadeuleuna cenah loba ganeng aing nyaho aing geh pancenah kieu nyaho puku kitu santri aing geh mun nyeun berkat sigana kompak eta bab kitu eta bagus lah kadu yang cina muncuk lah cina pajakin loba orang kardus tapi resep baik alhamdulillah jakabehan ngekuring yakin lain karena berak ibu ulah karena berak tapi urang mah karena Kangjeng na atuh aja lamun lain Kangjeng Nabi memantak lamun ngahadiran muludan hiji ulah karena mubaleg karena muludan Rasul be datang nuksata nuksakya inama nuka dua ulah karena berkat sanggeunah-ngeunana berkat nu kieu bakal jadi cocok podol di luar ieu anggur ieu jeruk ieu mah melon ieu mah lokasin ieu mah daging dulur sabatas tikoro doang lewat tikoro naon ngaranna tahem hangit lain pepatah kembangna geus bau pejus kembang tai paneta sakitu nilaina berkat mah pala hadirin tapi hadirna ibu kadieu jeung bapa mantak nu hade mun ngahadiran muludan niatan ti imah nu hararade niatan ti im masyaallah makana cek Imam Jalaluddin As-Suyuti ma min baitin au qaryatin au mahallatin quri'a Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa Allahu al-qahta. Tepati-pati aya hiji imah, aya hiji kampung, aya hiji tempat di mana di eta tempat diayakan peringatan Maulid Rasul
illa rafa'allahu al-qahta, terkecuali Allah bakal ngangkat penyakit paila kaeta ahli kampung geus lamun masyarakat tukang muludan lemburna moal pai. Ayo jawab, hayang subur hayang paila muludan gedekeun lunaskeun bayarna. Hei ieu mah aya muludan 200.000 teu lunas, ari anak hayang ngape langsung mabur ka malingping. Ya Allah, eta harga HP 1,5 juta, HP Android paling murah. Eta ge HP na HP Cina can diislamkeun heula. Ari kunaon muludan teu lunas, kumaha jawabna leus teuing cenah muludan mah bebarengan ieu. Pan urang mah kos kitu pala hadirin wal hadirat. Tamakana ibu-ibu bapak-bapak cek Imam Jalaluddin, lamun eta di hiji lembur di hiji tempat di hiji mah diayakan peringatan Maulid Rasul, maka ku Allah bakal diangkat penyakit paila. Amin. Amin. Ya Rabbal. Atge bakal subur makmur, bahkan ye dengekin. Lamun ganjaran hayang dibuktikan di dunia keneh, eta sodakoh tilu perkara. Hiji sodakoh maulid bakal kes ku Allah ditembongkan di dunia kene. Masya Allah. Dua, sodakoh ka indung bapak. Sanajan indung bapak benghar duitna miliaran, sawahna ratusan kotak, pala hadirin, tapi eta anak merhatikan ka indung bapak. Masya Allah. Mak, cek anakna ya, abdi boga milik hayang kadahar ku emak. Ya, 1 juta. Lah, ceng jang naon, jang magi boga. Ih, sana segitu, mak, ih mati abdi. Dulur, eta indung celak, becerik cek indung nuhun, gusti. Gusti, kesmasian akhlak saya, kaputra abdi. Abdi ge mampu, arto 1 juta, 2 juta maaya. Tapi anak abdi ge peduli, kena jadi indung bapana. Nuhun, gusti. Kecelak, cimata indung kecelak. Satu air mata kecelakan, 1000 malaikat turun. Ngadoakeun ka anak nu model gitu. Mentak teu amin, telok mere ya, ka indung bapak. Kumak itu indung mah, dulu indung mah. Jol beincuna, cengges dahar, tacan mah, mayot. Ayo gitu bapak kemana? Bapak gering, laju candar tisuk, tacan. Indung ngelenyap hatena. Langsung gegeran ke imah anak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo naon mah, ayo kayak ki. Ayo gitu, di mah ayo sanyo rusak. Horeng mante. Gegeran ke dapur. Horeng nuluan, bisa uah beas. Di deuleuan bisa uah anu. Bener baik kegeraan balik deui aing balik deui jaga sikiki cek indung padahal teu kieu teu naon langsung ditahan di adina ceng kakak dia anteran tah biasa 10 liter tah eta duitna tah ieu laukna tah ieu naonna tuh indung sampe ka dinya aya wae urang sindang sari sok noongan imah indung aya ngan milu nyiuk tangkorak si eta mah. Oh, jam malu pakainya pare anyar cina. Nu abi magus beak. Nu kitu aya weh. Kabeh dialain aya-aya deui. Haram jadah doang. Atuh aya mama ketan ge boga. Eh, sakalian bae cina mah jeung ketan. Hayu ngarambat ka deka ditu ka opak-opak rengsek ku sia tadi bawa kabeh. Jam mama teh narek mun jajan anak abi mah cenah hayang jajan. Tuh, coba eta. Pohara mantak sodako ka indung. Ka indung bapak bakal kes ditembongkeun. Wapak bade usaha sagede angel. Aye ka indung bapak pelit moal mempan wapak dia nageh. Tok-tok ceuli aing. Tah wapak asli ba indung bapak. Meme usaha, mah doakeun abdi. Hooh, wangi doakeun dia kumaha ieu mah jabi kibul usaha. Hooh. Inom caina, geura berangkat mabur kunaon? Langsung berkah. Ya Allah gusti cek indung anak abdi usaha nasing maju ya Allah janak mah 12 ya Allah tapi usaha anak iya bae mana abdi kereneh deui ku ari salaki teu usaha ngalumbuk bae segala mak buruk moga-moga tuh ya Allah saya anak abdi ya Allah salah saja anu maju ya Allah diijabah indungna bener bae menang 4 poe anakna dagang cilok didorong make gerobak terus maju teu mundur-mundur berarti diijabah si eta mah doana.
Hei. Hei. Jol deui saurang anak kumaha maya abdi? Usaha ge bae hayang nantu Aceng abdi mah hayang nu para ye usaha. Nya atuh ulah katinggalan ku deung-deungeun hayang nu sebat abdi mah usaha teh. Oh tenang didoakeun. Buah bener bae ngojek. Sebat teu kaudag maneh teh. Coba tuh mau laki bayi abdi usaha supaya puhara pernah cara deng-deng ini hibar kaluhur tenang ceng doakan kemah bueh dagang pucuk kelapa main itu benar ya usaha paling luhur udah ya itu doang pan gitu pala hadirin ayo urang mamakom wali amprekan di jarak lain temenang jarak kamakom wali dasar nage kudu ngaramat ka wali wali maja orang soleh doana diijabah ku Gusti Allah ulang kitu menta kadinya ka wali al muta'alik yatasarrafu bisarafil muta'alak al muta'alik jalma anu nyantelkeun yasrafu bisa mulia bisarafil muta'alak kumaha nu dicantelanana kitu lamun nu dicantelanana jelema saleh urang bakal kabawa mulia ku jalma sok ulah jauh-jauh gek bekakan biuk deket kiai eta minimal pan cai daging mah kabere cai semur mah bener atunya gek mediuk jeket kiai heh kupanitia kiai mah dibere rokok orang mah minimal atau ngilu ngarokok kanu kiai atuh komo ya ka indung bapak urang pala hadirin wal hadirat geus karamat nu asli mah indung ba ieu mah makom indung bapak tilok dijarahan ya Allah Rabbana Karim masyaallah derbe balik ka Sindang Sari. Beuh, cenah ieu kula kudu jarah kaliwara. Ai kitu, bah, moal endah mah ustad, kiai kula yang diantar jarah. Ka mana? Benung bapak kula. Ai kitu, beuh kula ngimpi dicekek kula. Tah, ai kana makom wali urang jarah, ai makom indung bapak urang teu dijarahan. Moal mempan doa wali. Bakal nyangsang doa wali moal tembus kalau il mahfuz eta doa wali pala hadirin sebab kahalang ku doa indung ba cenah indung bapak kula mah bodo temempan ge kadeung-deungeun ka anakna mah alabatan doa wali artos cenah indung bapak kula mah tilok salat lain urusan orang urusan manehna jeung Allah iyalah pala hadirin indung ba bahkan cekangjeng nabi kieu seluruh umat aing bakal meunang syafaat di aing cekangjeng nabi ngan aya hiji golongan anu moal meunang syafaat aing saha wal aqu liwalidai jalma nu tukangan lunjak ka indung bapa moal meunang syafaat aing cekangjeng nabi naudzubillahi min mantak pamuda parawan kasep bager gelis jubur raok nu hormat ka indung bapa nu sopan ka indung bapa ieu lamun lain kurang dimulyakeun aku saha deui jadeung-deungeun mah belum tentu ngahormat ka indung bapa urang bener leres teh neng belum tentu ku batur mah dihormat atuh ku saha deui lamun lain kurang ja indung mah baheula ya Allah pala hadirin waktu uji-ujian eta ka anak anakna gering di rumah sakit tilu peuting indung mah teu hees ngajerit ka Gusti Allah meminta kumah Gusti meningkini abdi bae nu gering tibatan anak abdi mah kitu tah indung mah tapi kunaon kuari loba jelema bedegung ka indung bapa tah bener awas wahai pemuda wahai pemudi wahai masyarakat salagi aya kene indung bapa senangkeun naon kamampu urang hayo turutkeun ka hayang indung ba mudah-mudahan orang sing termasuk jalma anu bakti ka indung bapa. Ya Rabbal. Nah, terus. Geus sedekahna ka indung bapa bakal diganti ku Allah. Tilu lamun sedekahna hayang kes diganti ku Allah. Sedekahna ka yatim pia. Osok urang dia sedekah ka yatim. Jadi setahun sakali nya. Bulan Muharram teh ya. Kudu nama ulah saminggu sakali mun bisa mah mun bi tah satu ulah satu sakali saminggu sakali mantak urang pak kudu karunya kaya tim pia kaya tim ge kudu karu terutama indungna nu masih kene ngarora
Naon jajarian tepugu. Heh, atau matak naon sakali-kali ulah anak nabai nu dikarunyaan indung naku naon. Ulah tanggung nek karunyaan mah. Anak najeng jeng akur bapak-bapak ibu-ibu tuh si eta mah kitu bae pan. Heh, eta salaki teu meunang karunya ka batur kitu. Hayu kitu kunaon? Di kamari kula babagi yatim keur bulan Muharram sok eta bae ngahajangan niatkeun boga rezeki saeutik hayang berbagi kitu. Masyaallah. Dibagi dua desa, yatim aya 180 dua desa. Cek lurah jeung RT nya sakeneh ieu duit gede keneh oh. Bagikeun ka janda jompo. Dibagikeun ka janda jompo meunang setengah jam eta ki muslim balik deui lurah jeung RT. Kunaon? Wow, teu sanggup. Kunaon di demo kula kurang dangora. Kumaha ngomongna? Hei RT, woi panitia, woi lurah. Bejakan ka Baji Jamal, ulah rangda kolot anu dibere, kami geus sarua rangda. Beuh. Sekula, ngas ondang ka desa rangda. Puyang kula. Di ondang ayat 200 leuwih. Eta Abah Haji. Abah Haji ya. 300 bah. Campur tamah. Mukewoh loba. Tunung ora ayak gitu. Cek beribados. Sabar-sabar aja nak kumpul nak. Cek ulah jam 10. Kumpul jam 10. Heh jam 8 geus kumpul 5 kula. Cek pemajikan. Hei hudang kabogoh tu darah ratang. Bangsat gitu kan. Cek ulah ke pemajikan. Hop umi bayi bagikan. Kula menekan bagikan yatim. Bu atau ibu-ibu mana kula tunduh kene jam 8 tita lagi jam 10 kena barang pae mah beda sih kanu gratis mah paheula-heula bae endekna bisi teu kabagian bisi teu kabagian bagikeun rangda ku pamajikan kula sasalawatan meniga rieung bah hang ka alam teh meureun ku kula eta. Salli wa sallim da kami rombongan rangda bating torek gitu kan. Atau aing nyaho dia rangda. Meni keuheul aya eta kula. Bagikeun bah yatim. Aya budak leutik jojoakan masyarakat kula. Wah, cori. Atuh ceuk inun aceng kunaon teu dibare duit ku Abah Haji. Dele batur mah urang lemur jauh ge dibare duit. Aceng mama teu dibere. Ceuk inun heuy eta mah yatim. Ih, pan aceng mah boga keneh bapa atuh moal dibere ku Abah Haji. Kunaon mah eta bapa teu geura paeh deui cenah ieu. Atuh kula karunya dibere deui nu kitu geus. Tung-tung mah kuing kabeh masyarakat dibere puyeng. Beda kena barang pae mah piomongeun bae. Laju eta Baji Jahran kamari mah aya nu masantren kan taun kamari ka abdi. Baji Muslim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Cak budak eta mobi di mana ti anu? Nek naon? Masalahkeun anak. Oh. Bere cai entos. Bere kopi entos. Keur barang dahar ku ngayuk-yuk bae geus beak teu colobong jeung. Moal endah guru-guru dipanggil bisi beak deui ku aing kitu kan. Nuti mana? Ti anu cukup. Oh. Aya maksud naon, Kak? Hayang Pak Haji Bugu yeureuk mah santren keun ieu cenah ye. Budak cenah. Naon putra? Atuh iya cenah. Ngan ngaranna yatim. Oh. Masya Allah. Ngan ieu mah masrahkeun dohir batin. Berarti hayang diparaban ku jeung kejo-kejona ieu mah. Yang kudu dielmuan, yang kudu dikejoan. Mohon-mohon cukup lah, mohon-mohon kitu mah, mohon-mohon. Ari bapana ka mana? Buku yatim Baji. Oh, ari indungna dikawin ku abdi cenah. Bangsat dia kitukeun. Anakna diserahkeun ka aing, indungna dikekeupan ku dia. Aduh paraban ku dia biayaan jadi dia bapa terena, kesrek doang. Hendak bae ta kula, atuh hendakna mah ngora keneh kitu. Eta indungna teh karek boga anak dua. Ari indungna kumaha dikekeupan, aya anakna diserahkeun ka urang. Naon teh hendak? Anak lah. Masih serian bayar ramjadah dah. Nanti jengkel, jengkel eta kitu eta.
Muntama kumahena Bahaji atau abdi bapak terena abdi gengiri ngabiayaan. Doakan dia ke Bahaji. Pan kena eta. Hari ma indung nadi ke pan. Hari anaknya diserahkan ke kula. Enak aja loh. Gitu. Hei, sodako kaya yatim piat. Nah, mudah-mudahan orang ku Allah ketika boga rezeki dikuat hati orang daik sodako kaya yatim. Tayo. Geus cek Imam Jalaluddin. Naon? Atuh ieu kuari geus 45 menit. Tadi ceramah jam 10 lewat seperempat, kuari jam 11. Kurang seperempat. Hei, 15 menit deui. Mana mana Iman? Nya manceng. Pan aceng kitu ngomong lagi asal dongkap bae, baca asal dongkap cenah enak. Atuh jaing geus datang kuari ceng ya. Terus sepina ya. Atau kumah urusan anang keholah ulah terus-terus tepuku iya. Ih, segala ga hitungan anang keholahan. Asyallah. Hebat orang dia. Berarti ikhlas kayakin muludana. Nah sebabnya, ya kulaknya datang itu jauh. Tas maghrib kulak timah, datang ke jam 9 kan 2 jam. Masya Allah, hebat orang dia ari ikhlas ngamalna. Moga-moga seterusnya. Ya Rabbal. Tah, cek Imam Jalaluddin anu kadua. Illa rafa'allahu al-qahta. Lamun jalma sok ngayakeun muludan hiji eta kampungna jeung imana jeung lemburna, eta lembur eta ahli kampung ku Allah bakal diangkat tina panyakit paila. Amin. Anu kadua wal afat. Eta ahli kampung moal diturunan pancabaya anu ngorbankeun jiwa. Amin. Wal baliat moal aya balai nimpa ka eta ahli kampung. Amin. Eta masyarakatna bakal selamat hiji moal katinggang kalapa. Amin gitu. Pajana teh nyeri mun ditinggang kalapa. Bahkan moal digeger tawon. Amin gitu. Emang teh nyeri digeger tawon. Nyerilah moal nusok muludan mah. Bahkan moal katabrak mobil. Amin. Moal katabrak motor. Amin. Tukang bahkan mau kejembet lawang. Pajar atau enak kita kejembet lawang. Nyeri kak. Kok mau genteng ke mah. Mereka dengan akan pais belut cekula mah. Dari bakal jembet lawang mah. Ai. Bakal selamat hirupna. Amin. Satahunan bahkan wal kharqa. Eta lembur mual kahuruan. Amin. Wal gharqa. Eta lembur mual katarajang tsunami. Asal ngayakeun mulud tuh Masya Allah. Tah cenah kiai ngomong bisa bae pan tetangga kami kamari geus ngayakeun mulud dan labuh mainna potong leungeuna cenah bakal selamat ongkoh. Oh tanya sabar duit nyumbangna. Iya iya laju kudu sabaraha kitu. Hey sajal mah anu nyumbang kana muludan opat satu dirham sabaraha cenah sadir nah sadirham ulah nyurahkan sadirham 10.000 tekena salah eta sadirham mah 4 gram emas emas kuari katakan 1.200.000 berarti lamun sadirham 4.800.000 lamun jelema nyumbang muludan 4.800.000 hirupna bakal selamat sataunan ulah amin kah itu sakit umah nah nyumbang parsel genep doang tapi sana jangan berjeng gitu alhamdulillah tah bahkan kau dituna cenah kecek Imam Jalaluddin wal hasada lamun eta kampung sok ngayakeun muludan mah moal aya siling hasud tatangga jeung tatangga amin wal bughdo moal aya saling marah tatangga jeung tatang tah bakal ka dituna wal lusus moal aya paling kaeta lembur bisi kakak terpercaya penting iya tenden motor dihareup imah udah dikunci contohnya cokot ke imah
Bener teh ya omongan Imam Jalaluddin. Saatkan bakal aman sataunan. Kuma kiai lamun isuk-isuk awe, atuh nasib ta mangaranna. Ulah nyalakeun kula. Pan kitu. Anna amalal maulid jeung Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Anna amalal maulid amanun fi dzal fi tilkas sana. Saenya-nya ngalaksanakeun peringatan maulid bakal nyen aman sataunun kaya tahli kampung. Matak ieu mauludan munasabah kudu digodekeun. Lantaran pohara. Masya Allah, eta ganjaran dunia. Kumaha lamun ganjaran akhiratna? Dangukeun ieu, nu penting. Begitu eta jelema maot, nu sok ngayakeun mauludan maot. Fa idza mata hawanallahu alaihi jawab munkari wa nakir. Maut jal manusuk muludan bakal bisa ngejawab pertanyaan malaikat mungkarna. Ya Allah, ya nu mata urang kudu muludan kieu deui pak. Sabab eta urang ketika asup kaliang kubur maut ngarana dianterkeun kudu nyolatkeun langsung diturunkeun maitna. Ya Allah eta mait diturunkeun. Ya Allah lamun jalma maitna soleh boga amal anu bagus eta taneuh ngageroan hei jalma soleh gerak ka dieu gerak ka dieu gerak ka dieu cek eta taneuh. Ia kami letih ke kuari engke mabakal dilegakan ku Gusti Allah. Sebab legana di alam kubur jalan manusoleh dilegakan ku Allah. Tidia kabaitullah legana. Masya Allah. Boga amal so. Ja urang ya kabihan ge hayang boga amal so. Soleh. Moga-moga boga amal so. Balik ke akhirat mawa amal. Cek si soleh ari aing mau amal saya cena. Ja beak nu aing kabeh dibawaan cena. Waduh, mau amal sarmin meureun bahagia. Ya Allah, ketika bro, ah, ceramah saya, saya sebulan mulud pak. Ya Allah, jam mulud dan geus beres kamari di Paneglang mah sampai tanggal 30 mulud. Ah. Ya Allah, laju eta kula. Sebulan mulut jadul ada 80. Jeung iya ya, kuari. Silih mulut aya keneh 90. Mulut silih mulut Jumadil awal sampai tanggal 20 kabeh muludan. Antak ieu nu geus 120 tinggal 80 deui. Moga-moga bae kulana sehat. Maju bae pantang tangga kula ge dulu cenah dulu Abi Haji Madak isuk berangkat edan. Cek tetangga. Kayak balik di Cina, edan. Di tanggal hiji Cina dulu, edan. Iya, ini cara madia nuedan. Tetangga. Cek sakya itu kang cara mengenahan. Kakak nungenahan mah. Gek balik, derbe. Mau berkat. Ungku mau parsel. Beri gede mainan menang milik. Masya Allah. Dupak lawang, jeger. Mak, buka. Parsel dulu tuti cinang sari nyanung ata nyanung asa komplit dulu buka makan yang lempang mana enak cek pemajikan anak ula parsel motor di mana motor ay motor ketinggalan tak ku atoh nak makan yang tuli kilo itu jarak kita itu balik doi main nyokot motor panitia ugurowokan iya motor soha cek panitia penalpot uwuh plat nomor teu kaharti lampuna ge eueuh hei ih poara henteu tetangga kala ka kitu ngomongna deuleuh cenah Bah Haji bali bidak meneting cenah numpukna naon numpuk kejo mun kejo mah heube numpuk. Ya Allah para hadirin darbe para jamaah sadaya nya coba eta kula isuk lempang peuting datang isuk lempang peuting datang kadang peuting deui ngendong deui heh ieu aing dipikir alamatan tuyul ieu hirup
ngenahan di mana? Ih, ngenahan juga sah. Kula macan muludan ya pribadi mah. Kakarake masyarakat kemari. Ayam berhenti 1500 mah. Ngan kula nek muludan tanggal 23 Oktober. Rebo malam Kamis, ikir malam Kamisnya. Ya Rebo malam Kamis tanggal 21 sili mulud. Kadar itu kula diondang resmi ya. Ayo diondang. Datang kada itu ulah mana naon hadir be kada itu ngan lamun datang kada itu temanginana ulah nyalekeun aing ya teu mana naon ieu geus mun hayang aya nanaon di ditu kudu tidena kudu mawa nana engke di ditu ge aya nanaon lamun ti dia teu mawa nanaon ulah nyalekeun kula mun di ditu teu manggih sabab tidena ge teu mawa atuh jata koloteun hirup. Daratang kada itu, moga-moga kula sadia sang umah. Sadia kula kejo umah, nganteuing berkat mah. Nu penting kakak nyatu be ditu geus. Nyatu, gek diuk dengekeun ngilu tahlil jeung haul indung kula. Haul umi kula nu katilu, moga-moga dihampura dosana. Amin. Nya, amun kamari aya 10.000 nu hadir, jaheul jalan lejedara lahar kabeh. Hop, resmi supaya nya diondang kula ngondang kula mah. Kada itu ya bebas untuk umum. Silakan. Ngan tadi kudu diperhatikeun eta omongan. Dok tadi ngomong bae jeung Ki Muslim. Ki Muslim tiap tahun kada itu alhamdulillah. Ki haul umi kitu kan bari mulu dan bari haul umi. Mangga bisi hayang kada itu silaturahmi kula ngantos tanggal 23 Oktober 21 silih mulud malam Kamis. Isukan harap malam kemis harap deita muludan nukula. Kada itu iman. Ya, kan tadi teh perhatikan omongan tadi. Mangga jasur dibayar, dicekotok, dimalingping, seberapa dicicimut. Alhamdulillah, para hadirin, kula leletikan sadia. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Insyaallah kula babarengan ajeng santri kula jeung santri alumni timbaling pinggir seuran kitu timana-timana alhamdulillah. Maksudna urang ngahadiran muludan be di ditu. Oh iya lemur solok jengkol Imam Haji Jamaluddin. Di deuleum majelis san anggeus heudak karunya bantuan. Nah. Abah Haji nya. Bah, awas ya Abah Haji contoh ka ditu ya. Diantos sehat moga-moga sarehat calagur ngabring ka ditu panggihnya kula ai nu ti mana kula ti sidang sari baji ogra dahar cukur balik itu kula mah moal ditanya mawa naon henteu henteu tanya kitu moga-moga pagawean panjang umur tiasa hadir kana kula ka ditu atoh kula lamun bapak ibu daratang atoh bunga-bunga Masya Allah. Sebab eta mah muludan kabehan. Kula sering ngomong. Deng-dengan. Kula tiap tahun ngayakan muludan. Tak kudu diondang. Datang. Kaimah kula. Terbuka untuk umum. Teing teh temona naon ge. Ngan lamun diri tutemanginan. Nan ulah nyalakan ku. Kula. Mudah-mudahan orang. Hayang berkana maulid. Amin. Sabab cek imam. Cek Syekh Nawawi tanara kiyaya. Lamun urang ngahadiran muludan naon nu digerenteskeun dina hate bakal dikabul ku Allah. Tah ieu bapa kudu hadir ka dieu, hayang naon? Cukup bapa jeung ibu anu terang dina hate. Ibu jeung Gusti Allah. Ya Allah, Gusti. Salaki ya Allah nguseup bae ya Allah. Contoh ieu. Mending mun bebeunangan ya Allah, ieu mah teu bebeunangan ya rokok bose emang ngahutang geus opat bungkus ya Allah. Aya bebenangan teu nyaunggal peuting di ngusupna ya Allah. Moga-moga sing potong bae kenurna ya Allah. Sigagang sing potong kenurna sing pegat ya Allah, ulah geus bae kuat unggal peuting ya Allah, mending mun sanggeu sakali mah ya Allah. Lamun di Jawa Timur aya Sunan Kalijaga ya Allah, salaki abdi mah Sunan Jaga Kali ya Allah. Gerah hayang naon? Salaki hayang soleh, anak hayang soleh. Gerah ya Allah. Tadi kula mangges niat imah. Ya Allah, abdi nukahiji badai ngahadiran sejang hadiran muludan kalembur sindang sari
abdi ya Allah hayang dijadikeun jalma saleh, anak abdi hayang keturunan saleh, abdi hayang diberi taufik hidayah, hayang diberi ilmu manfaat, awak cager panjang umur, jembar rezeki. Cek ulah kitu tadi. Kula teh mata Mamang Jojong bae Mamang. Nu kadua kula ijabah undangan ti panitia. Endek ngilu mulu dan nya ngaijabah undangan. Kitu barang eta keterangan geus kanyahoan ku kula kitu ieu keterangan ieu ulama. Kitu lamun kehadiran muludan teteh turun giek beh. Nah kamana teh? Nah kehadiran muludan dia geus niat, geus aing. Cek abah Haji Jamal geh teh kamari. Laju di hayang naon? Aing mah salaki aing. Kunaon? Kan urang da bae ku ari. Laju dia ngadoa, ngadoa ya Allah moga-moga sing ulah pukuhin ta ka sieta. Berkah muludan ya Allah ya Rabbi abiyakin ya Allah Gusti. Hayang naon? Ya Allah Gusti keturunan abdi sing disarolehkeun sadayana kitu ibunya. Pertama orang hayang dibere topek hida. Nu kadua hayang dihampura do. Eta karek nu katilu kohop-hop-hop hayang naon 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 naon. Sembura naon buah eta. Bakal dikabul ku Allah. Nah, iya ku hebatna gedena ganjaran mulud. Muludan. Tak urang nu mata kudu muludan kieu deui, Pak. Ah, kada jam 8. Ma, jam modar teh meureun mama eta mah. Heh, ku ari jam 8 aing kada kemangi. Naon ieu negara Malaysia kitu? Nu terakhir ya. Nu terakhir, geus, moal dileuwihan deui, moal. Moal man moal beneran kan minta tambahnya. Nu terakhir ya. Bros bejele masuk kali yang kubur ya Allah Rabbana Karim. Memeh mungkar nakir mere pertanyaan ka urang, memeh datang malaikat mungkar nakir, aya malaikat heula. Nanya na kieu ye. Cek malaikat, ya abdallah wahai hamba Allah. Man hadar rajul? Saya lalaki maksudna kangjengna maksudna kangjang lamun eta jelema sok muludan jelema rajin maca solawat jelema rajin sodako maulid rajin berjamaah rajin ngaji bakal jawab eta jelema malaikat hada Muhammad bin Abdullah hada habibuna wa nabiyuna wa maulana Muhammad. Ya Allah, urangna senyum, rasulna senyum. Kenalan ka urang ya Allah, ya Rasulullah, ya abdi umat anjeun. Hooh, cek nabi aing nya ho. Ta rasulna senyum, urangna kenal. Intina urang teata supaya dikenal ku nabi, urangna geh kenal ka Kangjengna. Lamun jalma nu sok muludan. Tapi lamun jalma nu tilok muludan. Hadirin, tilok maca solawat, tilok solat, tilok ngaji, maka pala hadirin teu bisa ngajawab. Ya Allah, mantak nut tadi teu bisa ngajawab. Cek malaikat, ya Abdullah, sabenerna tempat dia di neraka, ngan anjen bisa ngajawab. Titah dipindahkan ku ari tempat anjen ku Allah di neraka kasur. Tapi lamun jalma munafik, saya, cek malaikat, saya lalaki. Duka malaikat abdi teterang saya tanya. Hei hamba Allah, lantaran dia teu bisa ngajawab, tempat dia di neraka, kuari mah tempat dia leuwih ngajeroan di nerakana. Naudzu. Tapi lamun jalma kafir dibere pire ku Allah. Geus urang ieu tujuan muludan supaya bisa dikenal ku Rasul, ieu kuari keur ngeusi formulir ieu urang. Keur ngeusi formul supaya urang kenal ka nabi, nabi kenalan ka ur. Nah, laju kumaha tuh geus kiai-kiai? Akhir zaman dunia geus model kieu dangukeun nu pejabat teruskeun ngajabatna nu tani teruskeun tanina anu dagang teruskeun dagangna ngan mihape salat ulah tinggaleun mun bisa berjamaah mun can bisa ulah sampai ninggalkeun salat wayahna ngaji saminggu sakali ulah sampai ditinggalkeun jeung tatangga sing alalakur sing balalager
hadirin wal hadirat, urang kudek tutulung kena jalan kebagusan jeng tetangga jeng dulur, ulah saling goreng sangka, ulah saling gorengken, ulah saling bebeskan, tetap urang butuh kasesama umat Islam. Numawi cek Nabi, syafaati likullil muslim, syafaat aing jeng seluruh umat aing anu Islam. Mudah-mudahan berkah muludan urang Allah, hiji diampura dosa, tetap keniman Islam, dipanjangkan umur urang anu barokah. Amin ya rabbal alamin. Anak sing saroleh tur salihah, rezeki sing berkah, sehingga urang kabeh sing berisa ka berkah. Mudah-mudahan hadirin berkah muludan urang sadaya nu aya di dieu sing maotna husnul khatimah, jaga di syafaatan ku Kangjeng Nabi di poe kiamah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma jal jam'ana hadza jam'an marhuma, amin, wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma, wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'alna minal mutamassikin bi syari'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min ahli syafa'ati. Allahumma ij'alna min ahli syafa'ati. Allahumma ij'alna min ahli syafa'ati yauma la yanfa'u malu wa la banuna illa man atallah biqalbin salim. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil jannati ru'yatahu wa murafaqatahu. Allahumma hasil maqasidana bi barakati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam, waj'alna wa auladana wa ahlina wa talamidana wa talamidatina min ibadikas salihin was salihat bi jahi sayyidil barayat wa bi barakati maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.